بسم الله الرحمن الرحيم فإنه ما فتحها لك إلا وهو يريد أن يتعرف إليك ألم تعلم أن تعرفه ومريده عليك wal amalu anta muhdiha ilaihi wa inama tahdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika bismillahirrahmanirrahim fa innahu maka sanyana kalakuan sarang tingkah ma fatahaha tepati-pati mukakeun Allah kaneta wijhah laka kanjen tepati-pati ngabukakeun Allah kata wijhah wijhatun minat ta'rufnya illa wa huwa yuridu ayya ta'arrufa ilaika angin Allah ngersakin ayya ta'arrufa kang yen ngamaripatkeun Allah ilaika ka anjeun ari tegasna yuwajihuka madepkeun Allah ka anjeun bifadlihi kalawan fadl Allah wa yuqarribu jeung ngakorupkeun Allah min kata anjeun waya tajalla sareng tajalli dohir jelas Allah alih kata anjeun disipatihi kalawan sifat Allah wa asmaihi sareng asmana Allah wala syaka sarang teragu-ragu anna dalika sanyana teraskin nyata dipaparinan sawijhah baitina kamaripatan adumu eta lewih agung lewih hebat fadilahna min kasratil a'mali tinimang loba a'mal adhohiratun bangsa dohir bari henteu merhatikeun hate jeung sirina ieu masih keneh lanjutan tina hancano kamari tos dicarioskeun lamun Allah ngersakeun bade maparin kahiji jalma jadi ma'rifat ka Allah ngeresakkan hiji jalma jadi usul ke Allah sok kongok lamun loba amalna sanajan teka ciri amal dohirna getol Allah ngeresakkan mati jadi masalah tetap eta jalma bakal maripat ke Allah
Nah janji gak na amal dohir na tisabaraha. Padahal kersalikin la buddha lahu pisulukihi min kasratil a'mali. Anu namina salikin musti loba amal tutup namal sehingga salikin dugi ka'arifin manihna ngulik naon anu tadina terjadi amal sanges suluk sanges maripat kagusti Allah terus segala perkara diciptakan dicetak jadi cetakan-cetakan amal tadi nama teh hayang boga amal keur dahar tadi nama teh ieu hayang boga amal keur macul tadi nama teh mikiran ieu ayeuna hayang boga amal urang keur ka pasar tapi sanes manehna suluk dugi ka maripat ka Gusti Allah maka terus selain amal-amal anu ritual anu jiga bentuk ibadah sakabeh kalakuan malah diciptakeun dicetak sebagai tindakan-tindakan amal eta salikin tapi sok sanajan bari memang katingalina jiga saeutik amalna seperti kajadian keur arifin anu geus usiana lanjut fisikna tos lemah amalna wiridna sholat sunatna tetiasa seperti nuju masih muda pantosna secara fisik secara dohir ngurangan amal dohirna tapi sanajan jika ngurangan amal dohir tetap aranjena arifin aranjena anusuluk kitunya terus ningkat dina amalna sabab semakin hade atau semakin nilai bagus kualitas amalna sanajan jigana teu sabaraha ngamal tetep maranehna teu tinggaleun arifin teu tinggaleun dina berebut padilah dina berebut ganjaran ti Gusti Allah taala kamaripatan anu dipaparinkeun ka hiji jalma ka Gusti Allah eta pertanda bahwa eta jalma teh mun dibere sawijah tina kamaripatan ku Gusti Allah nandakeun yen eta jalma teh geus deukeut atawa teureuh kana dimaripatan ku Allah atawa manehna memang geus maripat dibere sajalan kamaripatan ku Allah seperti maripatil amal utamana kamari cerasian anu paling rendah tingkatan kamaripatan nandakeun bahwa eta jalma teh geus kasup kana kelompok arifin atawa paling tidak manehna geus deukeut kana bade dimaripatkeun ku Allah ka Allah entah kerja jalma maripat ka Allah tenyanyakeun karena anugerah di Allah sok sanajan dianggapna letik maripatil afal umpamana ketika datang ke manina dihormati kalau itu ceraskannya dimuliakan bahasa orang mah dimumule kamaripatan anugerahkan ku Allah ke orang sok sanajan jika memang letik aranjena magolongan jalma anu arifin jalma anu maripat kawis Allah selalu menghormati naon anugerah ti Gusti Allah. Kahiji memang secara logika, lamun urang dibere ku jalma anu terhormat, ku jalma anu mulia, sering diceroskeun urusan itunya supaya urang jadi gambaran ulah ngalalawarakeun kana anugerah Allah. Lamun karasa dibere manehna ku jalma anu terhormat, maka pemberian eta kumaha benar-benar diistimewakan. Jenisnya tepira gitunya, kuningan dijadikan gambar kita, tapi dibikinnya
presiden ka urang. Sugan mah ditundana ge. Make kapuk sagala di tukang nage. Di istimewa pemimpinnya. Teu dilalawarakeun. Tapi eta bintang lamun dibikinna ka urang ku RT, nah isuk panggil leungit ditundana ge mana mah. Poho deui. Mana tuh hartina na? Maha kena sendok hiji kan. Kita melawan hiji sendok menang 10 nomor bintang seperti itu. Namun kata riba na TRT. Itu deh lawan ayatnya orang merasa anugerah ti Allah. Maripatul akal datang tak hiji waktu termacu pasti dipertahankan keberadaannya di orang. Dimulai dihormat, disambut baik ke orang. Bunga luar biasa gitunya. Nantara mana? Minang anugerah ti Gusti Allah, marifat til af'al. Tapi ayah namun sabalikna marifat hasil manehna ngaji, hasil manehna riado, hasil manehna mujahada. Yang mau dimulai cara karasa na anugerah ti Allah. Jadi ciri na urang geus saeutik kaasup tina golongan-golongan anu maripat ka Allah eta ketika urang dipaparin anugerah ku Gusti Allah satu pihak saja tina jalan kamaripatan manehna sangat ngamulyakeun sangat ngahormati karena anugerah ti Allah. Lantaran kaditu na tepati-pati Allah maparinkeun sepihak atawa sajalan tina kamaripatan angin eta jalma teh nah memang geus maripat atawa sakedeung deui bakal dimaripatkeun ku Allah ka Allah gitu. Nah, atau luar biasa mah fa innahu ma fataila wa huwa yuridu ayyata arrafa ilaika yuwajihuka bi fadlihi wa yuqarribu minka dipadatkeun ka Gusti Allah ditakarubkeun ku Allah ka Gusti Allah tak manehna kacida menghormatina lain deui jeung jalma kitu nya nu teu ngarasa eta teh anugerah Allah kana ka perintah Allah teh ah datang heuh kitu nya rek balik sabodo rek leungit sabodo teh hanya kali nya leungit na marifat ka Gusti Allah teh tinggal rasa anyata tinggal rasa gagal manina rek datang heuh marifat teh rek leungit ka ajeun eta golongan atau ciri na urang masih keneh jauh usul ka Gusti Allah yang sejatina masih keneh lambat kitunya eta gambaran keur urang bisa ke urang di rasa-rasa kitunya nah urang masih keneh termasuk jalma anu jauh ka Gusti Allah atau anu termasuk salah saeji kelompok jalma anu maripat atau dimaripatkeun ku Allah ka Allah. Nah, jelas deui kitunya maripat ka Gusti Allah teh dipadatkeun ku Allah ditakarubkeun ku Allah teh bi fadlihi lain ku upaya. Ulah boga itikad bahwa maripat teh manehna kuliah jauh ulah boga itikad ku mujahadah. Saya pikir boga berentes hate nya geuning ieu hiday riadoh marada caan-caan hate teh inget kana riadoh mah tah nyaankeun hate teh makorobkeun hate urang ka Gusti Allah teh langsung mana mentok dina riadoh mentok dina maqamah mentok dina naon kitu wirid mentok dina mujahadah gitu teu nepi ka Gusti Allah hate-hate eta jalma mentok didinya musyrik we gitu nya pana ilmu manehna pana riyadon manehna di mana jalma ku Allah mesti takarubkeun ka Allah di mana takarubkeun ka Allah artina manehna geus nohonan dina syarat keimanan anu ku manehna diakukeun da syarat mutlak jalma iman teh kudu maripat ka Gusti Allah ya aya pengakuan jalma maripat ka Allah iman ka Gusti Allah
tapi manehna pemarifat. Las marifat ka Gusti Allah kudu dibere modal dasar gitunya marifat heula. Hatara imamna diakui, imamna dibenarkan gitunya.